Bade nyeseh tapi cai balongna rada kiruh teman-teman, soalna hujan wae ti kamari. Muhun teman-teman bade kanu caket katen Mang Yaya sami nuju saat. Atos we ieu teh bade nyesehna di jamban anu kadua, rada tebih jamban anu kadua mah aya 30 langkah ti bumi. Tas sapetos kieu we WC umum di dieu mah. Kadang di Sunda mah sok aya nu nyebat ieu teh jamban, bag-bagan, tampian, pancuran. Nya pami abi nyalira mah sok disebatna jamban we teman-teman. Raoseun pami nyeseh di dieu teh ngagolontor caina. Moal hariwang caina saat oge ieu teh. Sakange teman-teman oge anu sok naros, teteh pami ibak sok di mana tah di dieu teman-temannya di jamban anu kadua. Nuhun pami di dieu mah buni moal sieun katoong ku batur. Tah pami WC anu caket ka bumi mah nu kahiji sok diangge kahampangan atanapi abdasnya teman-teman. Tapi osok oge ketang abi ibak dina jamban nu kahiji. Ngan sok kitu we geuning ditinggalian heula bisi aya nu ngalangkung. Teu karaos pami nyeseh di jamban mah teman-teman sok tereh rengsena. Soalna caina ngagolontor ageng raoseun. Oh muhun ti payun ge cenah teteh mani rajin mani di etang cenah 30 langkah. Muhun ku bakat seueur teman-teman anu naros abi ge panasaran sabaraha langkah kitu tah. Nya atos we ti payun teh dicobiannya 30 langkah mah dugi eta teh di jamban. Tah ieu kalaresan popoena dina sampayan anu emah. Bade popoe dinu abi di ditu da bisi kalalotor teman-teman ningnya aya nu didamel. Kapanan geuningan sampayana pas pisan dina pondasi. Ieu oge mamanawian we aya panas engke siangna soalna ti kamari hujan wae ngeprul. Tuh aya Neng Zahra sareng abangna ditaros bade ka mana teh cenah bade jajan. Alhamdulillah di bumi ge teh serengse teman-temannya rencangna soalna aya mamah anu masak. Tah ayeuna mah urang nyaur anu didamel, urang sinata ruang heula. Tuang sederhana oge pami ngariung mah sok raos geuningan.